أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعدون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب أليم. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهيد. Hatur nuhun ka Karofi anu parantos maoskeun aya suci Al-Qur'an mudah-mudahan anjeunna kami taufik sareng hidayah ti Allah Subhanahu wa taala khususna kanggo anjeunna atuh umumna kanggo urang sadayana anu sami-sami kumpul ngariung di Baitullah ieu ngalaksanakeun sebagian tugas Allah Subhanahu wa taala. Para bagi ahli pamasan mangga urang ngajengkeun kana acara anu pokok nyaeta tausiah anu bade di kangakeun nyaeta ku Ustaz
waktu yang kehormatan mangga dicanakeun ka mantena. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'da. Amma ba'du. Ikhwan fillah rahimakumullah. Alhamdulillah dina dan ayeuna Allah Subhanahu wa taala masih maparinan kesehatan kegiatan turuswa ka urang sadayana. Sehingga urang sadayana biasa deui ngalaksanakeun rutinitas urang nyaeta pangaosan malam Salasa. Mudah-mudahan ikhwati rahimakumullah jadi payah urang sadayana ngantunkeun aktivitas di bumi sumping ka majelis di dieu setiap langkahna ditilai ibadah ku Allah Subhanahu wa taala. Ya mudah-mudahan ngariung mumpulna urang sadayana di majelis Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun hidayah taufik bil maghfirah nakal kang sadayana amin. Insyaallah dina kasempatan ayeuna awang ngobrol nya materi anu bakal didugikeun ku simkuring nyaeta memahami sifat-sifat suami. Ibu duwe ka ayeuna tetes puluhan tahun terang teu acan sifat suami. Karakter suami teh anu sesungguhna teh kumaha gitu. Nah ieu teh ikhwati rahimakumullah naon pangna loba keluarga lain harmonis tapi harmonika gitu. Mungek para sewe. Ceuk kieu ceuk itu kuduna kieu anu salah neng nu salah mah gitu. Nah ieu teh memang teu paham karena sifat-sifat duanana ngan simkuring salaku suami hoyong ngadugikeun sifat-sifat suami. Makanya di jujuran ku abi memahami sifat-sifat suami kang saha kang ibu gitu. Kang ibu. Nah hadirin waktu iman sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Karakter ieu teh tos Allah Subhanahu wa taala ditanamkeun dina otakna. Otak suami moal tiasa dirobah. Sok sanaos ibu misalna atuh karakter teh obah tong kitu wae moal bisa ieu. Eta mah sesuatu anu geus ditanamkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina otakna. Kusim kuring diaos gitu. Terus oge ngadangu ku ahli kedokteran sampai ka disambungkeun sareng ayat suci Al-Qur'an ternyata memang betul. Kage mulai pembicaraan urang sadayana ikhwati rahimakumullah kage mengetahui sifat-sifat suami. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun pamageut jeung istri teh benten. Dina otak Bu, dina otak tengah-tengah otak aya otak kanan, otak kiri gitu nya. Dina tengah-tengah otak teh Bu, aya nu namina hipotalamus. Nah ieu anu cikal bakal urang sadaya terang karakter suami nu sesungguhnya. Hipotalamus teh naon? Hipotalamus teh nyaeta sesuatu anu aya di otak keneh gitu. Ngan eta teh berfungsi kangge nyalurkeun semacam saraf gitu. Kangge nyalurkeun ka setiap tubuh gitu. Sehingga jadilah sifat gitu. Sifat anu baku. Sifat anu memang dasar nanti Allah Subhanahu wa taala. Naon fungsina hipotalamus eta Bu? Fungsina teh wa rahimakumullah nu kahiji hipotalamus pikeun pameget eta teh kangge keamanan.
Nu kahiji ibu iwa teh rahimakumullah, fungsi hipotalamus teh keamanan. Oke, kira kauninga hipotalamus istri pamegat gadugan ngan langkung ageng pamegat, langkung lebar pamegat. Di antawisna eta pamegat mah dileuwihkeun ku Allah dina segi keamanan. Keamanan dina segi naon? Keamanan dina segi ngalindungi keluarga. Ya karakter pamegat anu sesungguhnya. Suami siaga gitu nya, siap antar jaga gitu. Nah, iwa teman rahimakumullah, pamegat diciptakan ku Allah Subhanahu wa taala mampu melindungi keluargana, istrina, murang kalihna, orang tuana. Sok sanajan memang, sok sanajan mungkin cek ibu salah kita kalau suami teh atanapi pamegat teh hasahare-hare, padahal dina hate nama mampu pikeun melindungi keluarga. Contohna, upami aya di keluarga teu daman. Pamegat mah pasti siap aya di dinya gitu. Di mana diperyogikan siap. Angkat ka mana siap ngagotongna, siap nganteurna gitu. So sanalus memang katinggalna bari nempengan HP, bari nonton TV, bari gogoleran, tapi ketika dipanggil, ketika diperyogikan siap. Jadi fungsi hipotalamus nu kahiji keamanan pikeun keluargana. Selalu bertindak pamegat mah lamun ayeuna aya sesuatu terjadi di rumah tangga gitu. Ya. Nah, di dua teman rahimakumullah sarta hal ieu teh pasti disalurkeun ka lingkunganna termasuk ka murang kalihna. Kami keamanan eta teh gitu. Makana sin kuring gaduh murang kali opat anu hiji pamegat. Nu pamegat mah lebih tegas deui ku sin kuring sok diajak gitu. Diajak memanah, belajar memanah gitu. Tas oge belajar main bola, belajar gegelutan gitu nya. Bahkan ku sabab ieu teh mangrupikeun karakter pamegat nu isi oge kadang-kadang diajak gelut ku sin kuring teh. Gitu nya, diulang alun segala macam. Nah, itu di antara cara atau karakter pamegat. Jadi sebagai keamanan. Ya, eta teh bakal jadi pamimpin. Kudu bisa ngurus, kudu bisa nanti nyelametkeun atau mempertahankan keselamatan keluarga. Kudu bisa ieu, bisa ieu, bisa ieu. Nu kadua Bu iwa teh rahimakumullah, keamanan keuangan. Keamanan keuangan ini fungsi pamegat. Anu geus aya. Makana tong heran upami pamegat ayeuna dina setiap detikna teh atanapi menit atanapi jam bulan aya we pasti berpikiran usaha gitu. Ah mah isukan mah bapak naik usaha itu isukan mah nyobaan ieu lamun petani isukan naik melak anu nyobaan melak anu gitu. Masyaallah wa rahimakumullah eta teh can maot pameskeun pikiran kita pamegat mah entong dicegah ya. Lamun ayeuna aya salaki heug manehna teh niat hayang usaha suka naik nyin cilok misalnya usaha cilok gitu. Heeh sapoe 2 poe saminggu 2 minggu bosen gitu. Terus ayeuna niatnya sudah mah kudu ganti lah bukan mangke teu bener cenah. Tong gitu. Jadi istri mah harus bisa mensupport. Ya, ieu teh memang karakter pamegat. Pudua usiana tos 70 ya. 70 langkung tetap usaha mah. Ya. Uang sami wopo gitu nya duit kaya berpikir usaha we gitu. Masyaallah. Nah, ini memang karakter jauh nih, karakter pamegat kudu masakan. Karakter pamegat hate maremangku. Memang kudu aya. Sabab urang uninga ieu teh maremangku. Urang uninga satu ayat anu ngajelaskeun wa bima anfaqu min amwalihim. Ari pamegat mah memang punya kewajiban pikeun pikeun nganafkahan anu janten keluarga. Nutupan pangabutuh murang kali orang tua sareng istrina. Makanya pantas Allah tanamkeun dina otak teh sok anjeun mah berpikir teh usaha we terus. Ya, sin kuring sok sanaos memang nuju damel tapi berpikir mah usaha naon deui ya gitu. Karena memenuhi kebutuhan keluarga. Nah, seperti itu Bu. Eta oge sim kuring disalurkeun ka urang kali. Kadang ka istri sim kuring wa teh rahimakumullah. Tah kudu kieu upami dina usaha teh gitu.
Dan ibu iwate rahimakumullah, ari namina uang memang peryogikan dirinya. Memang uang bukan segalanya, tapi segala sesuatu butuh uang kan? Segala sesuatu butuh uang. Artinya keluarga kudu bisa memanage masalah keuangan. Simkuring bangga, bahkan takjub upami ayeuna aya istri anu bisa ngabantu lah perekonomian keluarga, masya Allah. Jempol kan? Istri-istri hebat mungkin teh. Bagi Rasul memang punya istri, salah satu nate anu harta neta dianggap bikin perjuangan, bikin ngebantu dirina kebutuhan dirina jen berjuang saha Siti Khadijah, masya Allah. Siti Khadijah orang yang sangat kaya raya, tapi kekayaan nate dianggap bikin berjuang jen kebutuhan keluarga. Ya, sok disebat-sebatkeun ka istri nate. Rindu ka Siti Khadijah gitu. Terasa gitu, dugi ka Siti Aisyah mah aya satu riwayat nyebabkeun cemburu gitu. Khadijah memang saya ganti na kuring, nyangora, nyagelis gitu. Cemburu. Siti Aisyah sering cemburu, sabab Rasul sering mengatakan Siti Khadijah, tuh Siti Khadijah mak itu, Siti Khadijah mak kieu. Masyaallah. Ketika itu teh Rasul tadi langsung ditalek begitu. Kuring rek tanya kumaha ka Siti Khadijah. Siti Khadijah mah hartana dipake pikeun berjuang. Sarta hiji-hijina istri sim kuring. Sarta sim kuring di antara istri anu ngagaduhan urang kaya tapi masih ada keturunan. Ya. Rasul kan ngagaduhan keturunan teh nu kahiji ti Siti Khadijah. Ya, ngagaduhan tina putra putri gitu. Hiji deui ti Maria Al-Qibtiyah, seorang budak nu namina dinamian Muhammad kan pupus gitu. Dina waktu pas terjadinya gerhana. Jadi, nah iwate rahimakumullah. Nah widai dan memang ekonomi ia memang penting dina rumah tangga. Kudu bisa memanage dua dana anu harus kusim kuring iwate rahimakumullah. Di antawisna pamagat kudu bisa ngajaga pertahanan, keamanan, keuangan keluarga. Makanya sim kuring sok sering sang istri teh kumaha aja barangkali arin kene perjuangan urang masih kene panjang. Gak bentuk we usaha bersama gitu nya. Awang jualan we, awang bebarengan. Ya, diurusna teh gitu. Kangge keperluan sadidinten, engke ka keperluan murang kali sakola aya deui, ka keperluan kapayuna aya deui gitu. Di manage khotimah rahimakumullah. Entong ngandalkeun teh suami upami memang suami ditakdirkeun usaha teh henteu gampang ya, ditakdirkan ku Allah kan aya. Nah iya Bu, jadi nu kadua keamanan ekonomi, nu katilu keamanan keamanan agama Bu. Nah pamagati wate rahimakumullah karakter teh memang anjeunna bisa mempertahankan keamanan keluarga. Sangat risih saupamina ayeuna murang kalina teu soleh gitu. Istrina teu soleh gitu. Margi Bu iwate rahimakumullah seueur ayeuna mah nu ngaranna pamimpin teh ya, pamageut bisa ngurus perusahaanana, bisa ngurus rakyat. Alus dina ngurus pamimpin, dina ngurus rakyat jeung dina ngurus perusahaan mah. Tapi ketika di rumah cium teu bisa nanaon, teu bisa ngadidik istrina, teu bisa ngadidik murang kalina. Nu kieu mah moal bisa jadi pelajaran. Moal bisa ngajadikeun keluarga sakinah mawaddah warahmah nu kitu mah. Jadi tetap istri suami anu memang bisa mempertahankan keamanan agama. Dan anu kewajiban anu paling berat teh Bu iwate rahimakumullah pikeun suami mah ngajadikeun mushola dina rumah tangga. Di rumah teh ngajadikeun mushola ibadah utamana mah. Jeung paling utamina iwate rahimakumullah aya oge ulama anu bisa kabatu mamana hidayah, bukan hidayah. Bisa kabatu mamatahan, bisa jadi soleh orang lain, tapi kadang-kadang keluargana teu tiasa disolehkeun gitu. Eta teh aya seorang ulama anu bisa mematahan kabatu, teu bisa mematahan ka keluargana. Seueur bisa. Makana iwate rahimakumullah dina hal ieu urang kedah uningan.
Ieu teh anu kedah jadi catatan pikeun istri terutami bahwa suami itu memang kudu bisa ilmu agama lah gitu. Dan paling berat mah di antara pamimpin kewajibanna udkhulul jannata antum wa azwajukum sallallahu. Sok anjeun teh kudu bisa ngasupkeun diri anjeun jeung keluarga anjeun kana surga Allah. Tujuan teh surga gitu. Ku anfusakum wa ahlikum naro, jaga diri anjeun jeung keluarga anjeun tina seueur neraka eta kewajiban. Ibu tong bangga ayeuna boga salaki mere segala rupa kacumpunan ibu pangabutuhna pakaian sandang pangan papan tapi manehna teu daek salat manehna ngajalankeun sesuatu nu haram teu bungah Bu nya libarat ayeuna ibu erek ditarik ka neraka we kitu lamun memang dunia ukuranana tetep anu kedajan dan catatan mah agama Fatimah rahimahullah. Nah iya fungsi nu pertama hipotalamus. Hipotalamus teh nyaeta fungsi pertama menjaga keamanan keluarga, keamanan ekonomi, keamanan agama. Nu kadua Bu Iwa Teman rahimakumullah, hipotalamus pameget langkung ageng. Maka anu kadua ieu mah hasratna langkung ageng. Ya. Ieu tah anu kedah diketahui ke seorang ibu hasratna langkung ageng. Makanya pantas Allah mengingatkan dina Al-Quran surat An-Nisa ayat 3 bahwa laki-laki itu boleh nanggung berpoligami masna wa sulasa wa ruba. Ya eta dasarna teh Allah tanamkeun dina otak ya hipotalamus eta bahwa pameget hipotalamusna ageng sarta hasratna langkung ageng. Kebutuhan hasratna langkung ageng gitu. Sok aya tarsen kaua, sok sanajan jalan jeung pamajikanna tetep wae soca maka itu kade teh. Pameget. Sok sanajan ayeuna misalna istri tos ngantunkeun Bu, pameget mah bisa berpikir saha gantina. Tong heran Bu lamun kitu. Namun margina Allah tanamkeun dina otak suami, ya tak suami, ibu kedah paham dina masalah eta. Berbeda dengan istri, nya. Berbeda dengan istri, upami istri mengandalkan naon Bu? Utamina, mengandalkan perasaan. Makanya simkuring gaduhan, gi iwa teh manrimakumullah ditinggalkeun pupus ku suamina teh. Barijeun tiba-tiba pupusna teh duwi ka ayeuna ku simkuring dipapatahan ge. Atuh ceun teh nyeri hate mah ku hate deui gitu. Teu aya pameget mah atuh ubana teh ku pameget deui sesah move on teh gitu angrek kabayang si suami teh sok sieun deuk kenging gantinan sapertos kitu sok sieun itu gitu. Tapi pameget ngandalkeun otakna ngutamikeun otakna gitu nya. Pameget mah berpikir ye lamun kuring ayeuna si kuring mau engke anu rek ngajaga saha engke anu rek nyuci saha engke anu erek ngaulaan saha eta pameget mah berpikir rasional otak anu diutamakeun sapertos kitu. Nah, hadirin wa teman rahimakumullah sampai sim kuring ngadangu dokter anjuran nyebatkeun naon pangna pameget hasratna lebih tinggi bahkan bisa disampaikan atau dijelaskan so dokter punya ketika meneliti suatu otak anu aya di pameget ternyata hasratna lebih tinggi sadinten bisa berpikir masalah seks 19 kali sadinten ya tapi eta tergantung usia punya 30, 35, 25 sampai 30 sampai 40 gitu. 40 sampai 50, 60 gitu. Ya, iwa teman remakum benten sareng istri upami istri mah aya masa menufus ya. Masa di mana berkurang hasrat seksna teh. Ieu penting kusimkeun didugikeun. Kami naon? Kami ngajagi kerukunan rumah tangga, ngajagi keharmonisan rumah tangga. Nan margina Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun sapertos kitu berbeda antara istri jeung pamegat. Nah, di dua teman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus bisa lanjutna. Kumaha carana supaya bisa ngajaga hal eta?
ketika bekerja bu anu namina suami mah tegang gitu, lain tegang ya ketika bekerja tuh tegang, si hipotalamusnya tegang. Nah kali itu nabu iwat tema kudu kumaha kudu dilemaskeun ku cara naon berhubungan itu. Nah eta suami mah beda dengan istri. Upama ketika atas berhubungan intim maka kali itu bakal semangat hidup teh, bakal semangat. Makanya ibu iwat tema upami ayeuna bapak misalnya Pak kunaon di kota teh menikah tinggal lesu gitu nya mun geus kitu mah ditabalik ke hayu aku heula gitu. Pasti bakal semangat deh gitu. Dan memang Allah ciptakan seperti itu pamageut ya. Seperti itu. Ya kudu paham ya. Istri kudu paham dina hal eta. Nah terus iwat iman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Saupamina hal eta teu tiasa kawujud atau nepi kalaksanakeun atau nabi hasan teu kasalutkeun maka bahaya, bisa jadi stres anu timbul. Makanya tidak boleh iwat iman rahimakumullah. Makanya numutkeun Islam cinggu iwat iman rahimakumullah simpring bae naros tah ibu-ibu. Pernah teh ibu ngungkapkeun ke kacaroge si aman dipikirkeun teh eta we jeung eta pernah teh? Pernahnya. Si aman dipikirkeun teh eta we jeung eta gitu. Salaki pernah pasti ditolak ku pamajikan gitu. Nya, kitu wae. Hayu atuh malam Jumat halarot Hayu atuh malam Jumat cara rape gitu. Nah, hadirin wa rahimakumullah, istri model kitu dilaknat. Dilaknat ku malaikat bahkannya. Bahaya. Bahkan Allah mah ngalampuan para nabi, ya, ngalampuan para nabi upami ayeuna istri tos teu mampu pikeun ngaulaan hasad anu janten carogena ya karena monopos misalnya, karena memang sudah tidak punya kemampuan pikeun memenuhi kebutuhan hasad carogena, maka perintah Allah mah ibu teh kudu pamilarieukeun gantina sia teh bu. Ta eta perintah Allah mah sok cobi tinggal sejarah dina Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam tos puluhan tahun nikah sang Siti Sarah. Tadi pasian ngomongan, Nabi Ibrahim terus ngomong, ya Allah, pasian Nabi keturunan. Terus pasian Nabi keturunan. Anu akhirnya Siti Sarah sadar, mengakui, waduh, kuring teh teu bisa nyumponan kebutuhan caroge. Ya, di antawisna nyata teu bisa memberikan keturunan. Makanya pamilarian kebetulan iwat rahimakumullah ya, ketika berkunjung ke suatu daerah gitu, raja, maka dikasihlah naon teh seorang budak namina Hajar gitu. Wahai suamiku, ayeuna mah tos we abi teh teu tiasa masihan keturunan. Ayeuna mah tos we nikah deui gitu. Tos we nikah deui. Lah entong we tos we cenah. Nikah we nya jeung saha tupan aya Hajar we. Tah nikah we jeung Siti Hajar. Nah, satos nikah jeung Siti Hajar, terus ngaduan murang kali saha? Ismail. Masya Allah. Nah iya bu, makanya ibu lamun teu mampu seperti ibu pami ningal dina YouTube aya Mat Peci di dina YouTube. Masya Allah jalmi biasa. Mat Peci eta teh gaduh istri tapi istrina soleh. Ya, istrina soleh anjeunna teh gaduh perusahaan anu langkung ti hiji. Terus gaduh kurang kali si istrina teh. Waduh. Pak, ayeuna mah abdi teu tiasa ngaulaan Bapak semaksimal mungkin atau teu maksimal ngurus murang kali teh sesah, ngurus usaha teh sesah. Geus ku abinya pamilariankeun istri, Masya Allah. Pamilariankeun istri ku istri deui, ku istri pertama. Jika gua gitu, alhamdulillah gitu nya. Masya Allah. Tapi memang istri teh soleh, pamilariankeun istri. Dugi ka istri teh 5, 4 atau 5 nya. Ditarosan karakterna cenah ieu cocok mah janten bu. Masya Allah, janten eta nikah dipiwarang ku isi pertama. Masya Allah. Tapi memang saur Mat Peci nyalira anu simkuring jadi ngarengkog deui teh anu namina poligami bu iwat mah rahimakum catat kanya bapak susah. Lamun teu adil-adil montong bahaya akibatna naon neraka. Akibatna lamun teu bisa adil. Gambaranna mah ayeuna lamun urang nyanak awi
Dua, dari talian pasti pasal lengkrah kan gitu ya. Pasal kamu bener gitu. Kamu di dagang sempit, semua bener we. Makanya sing kuring mah mundur we gitu. Cekape hiji gitu. Dah hiji kita beak-beak ini. Sok saras memang hari di luar maka Rasul menyebutkan istri ketika keluar rumah disiram ku setan. Ya. Dia terlihat cantik ku suami saja. Makanya paribasa rumput tetangga lebih hijau. Memang gitu. Padahal sarua keneh jeung di imah teh. Ya. Sarua keneh teh. Ngan nafsu anu tak si setan anu nyirep wajah urang atawa tinggal lihat urang. Da simkuring geus sering dina motor wah katinggal ti pengkermah. Subhanallah, pasti tinggal ti peureum astagfirullah gitu ya. Benten gitu. Nah, sareng anjeunna kieu anu simkuring janten bukan ngaran atau gak niatnya gitu. Ngan tekenging lah upami berpoligami tak acan tiasa tak acan mampu dina ilmu dina ekonomi sanes kanten gitu ya. Ketika ayeuna duaan gitu. Sok seringnya dina vlog gitu. Duaan babarengan balanja gitu. Ayo meser dompet, cek isi nu pertama tak ieu coklat. Cek nu hidung gitu. Pikir-pikir tak enak lamun beli coklat nu hideung teh nyarekan atawa bendu gitu kan ya. Isi pertama sana nyarankeun coklat. Isi nu kadua hideung. Ya teh bingung. Minimal teh kudu dipeser dua nana gitu nya. Nah kitu. Aya aturan sadinten makan teh saur anjeunna genep kali sadinten. Nyimpang kadinya ditawaran teh telur ceplok. Nyimpang deui kali isi nu kadua disuguhan telur ceplok di wae cenah gitu. Sahate jeung teh. Sampai ka makan sadinten sawengi genep kali tah. Teu dituang bahaya jadi hate. Nah jaga perasaan istri dua lebih susah. Tibatan di sinu hiji gitu. Nu hiji mah entos we kitu. Sim kuring ge nya kadang-kadang iwate manaimakumullah ngajaga perasaan istri memang susah gitu. Entong ayeuna bahasa anu jelek atarapi bahasa-bahasa anu kurang berenang. Seperti aya hiji waktu simkuring kantos uwi ka bumi kitu nya. Istri mah tos masak, tos naon, nyiapkeun ka carogena. Pas pulang ditaros tos duang dasan atos di mana tadi di jalan lapar ade gitu. Jeung naon jeung eta teh bakal jadi hate pamajikan teh. Komo teh ditoel-toel acan mah gitu. Ayeuna mah araton. Ayeuna mah ekonomi kurang mah di araton nya. Lumayan cenah meureun awet. Nah hadirin ihwati iman anu sami-sami dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu pelajaran anu penting kangge urang sadayana ya. Hipotalamus anu kadua ya, fungsina teh nyaeta memang hasrat pameget langkung ageng. Kumaha carana sangkan bisa ngajagi Bu? Iwate man rahimakumullah. Ngajagina teh pameget paling resep ibu terlihat cantik. Ya. Kadang beungeut entong aya punya pikiran aku nih mah geus kawin ieu geus laku ieu. Biasa we gitu jeung salakina teh. Teu kenging. Ya. Dan lagi anu paling penting mah lihat kecantikan. Kudu dijaga Bu. Sok sanajan memang lah cenah atuh di pulas-pulas teh penting manggeus we kira kayana kieu teu bisa Bu. Pameget mah resep paling resep ningali teh nu bersoleh. Sok sanajan memang punten wajahna seueur kokolot tapi kan aya di pulas-pulas teh mah hilang saageut kita. Nah, hadirin dewa iman nu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Seueurna Bu, ya ngawartosan. Seueurna pameget resep di luar teh akibat di bumina teh kurang ngajaga. Kurang ngajaga betul taroskeun tah ka pameget. Entong eleh ku tukang warteg, entong eleh ku tukang gorengan Ibu. Ibu mah kudu bisa lebih cantik. Ya. Lebih molek gitu. Ari pamisim kuring di luar menuju damel gitu nya. Kan paling resep teh atuh makan di warteg naon sababna? Sabab di warteg mah nu kahiji disuguhan. Bahkan dipangnyanakeun hoyong sareng naon, sareng anu pangnyanakeun. Saina disiapkeun sagala rupina. Kadang-kadang di imah mah teh kitu. Nya. Di imah nyana sorangan. Mah aya mah teu saran sopelah. Mau mah kerja keneh nyalira we gitu nya. Tapi mun di luar masyaallah. Bari jeung
Jarang tukang warteg mah ayeuna aya nanti misalnya dina socara teh aya cileug gitu misalnya. Henteu rapi pasti. Ya. Jadi wa temarahimakumullah pikeun ngajaga keharmonisan rumah tangga sabab ai pamegat maresep sesuatu yang cantik, nah ibu harus terlihat cantik. Ya. Ibu harus terlihat cantik. Tong sampai ka ayeuna datang ka imah teh CLWHW gitu. Caludi jeung caludi tidak boleh. Makanya Rasulullah marentahkeun nya upami ayeuna misalna upami malam sumping bapak di masjid gitu. Makanya ibu teh harus bisa bersolek minimal atuh ngaluskeun naon teh rambut gitu nya atau acak-acakan teuing gitu nya. Atuh make teu aya naon teh teu aya minyak seungit atuh ku kayu putih nu budak tah gitu nya. Nu penting mah tong katingal acak-acakan jeung teu karasa bau gitu nya. Ya, entong aya kejadian ayeuna salaki keur di masjid Isya ya rek uih ka bumi heuk malam Jumat teh. Diterapkeun teh atuh reksona atuh geliga anu panas kitu nya. Basam segala rupa. Atuh rek ditoel teh panas teh. Terjadi tungtungna mah. Terjadi kitu nya. Dina pesen Bu ihwateman rahimakumullah isi mah kudu bisa ngajaga sabab ieu teh ibadah. Bu, ibadahnya. Entong ayeuna da resepna teh nu ieu we tiisna. Sararobek ge dipake nya. Geus bau jodoh ge dipake. Ngeunah cenah. Heuh ngeunah teh cek maneh, cek pamajikan, cek salaki mah teu ngeunah kitu nya. Tak kudu bisa ngajaga perasaan eta. Keur nyiptakeun harmonisna rumah tangga teh memang mudah. Ngan ibu kadang-kadang bapak henteu merhatoskeun hal sepele tapi teu perhatikeun. Gitu. Temerhatikan. Makanya simpuling ka istri itu cina baju itu tong eta wae tapi terus terangin mah teu gonta ganti teh. Nya. Hah? Tos masing-masing ngomongnya di mana we. Oh nya. Memang aya. Tos mah. Tah ieu teh lepat, Bu. Ieu teh lepatnya. Teh masing-masing. Kudu namanya sasarangan we anger. Ya, sasaran we aman. Sabab naon? Aya judul nanti. Iya, tos nikah teh kadang saling nyapa gitu ayanya. Istri pamegat nanti uitip nanti panyabaan di sana nyantai we. Istri sami kitu, teu tiasa kitu Bu. Ya, dina keluarga sakinah mawaddah warahmah kan aya kasih sayang di dinya teh. Masyaallah bakal karasa nikmat Bu. Bakal kasa harmonis terus lamun ibu jeung bapak bisa ngajaga sifat jeung karakter masing-masing. Terang sifat jeung karakterna masing-masing, Bu. Masyaallah. Ya. Aya Bu aki-aki nini sebatkeun kemera ada sekolotnya. Aki-aki nini katingal kusimpulan harmonis we, masyaallah. Naon anu jadi sabab ternyata menjadi sabab teh saling menghormati. Musyawarah, Bu. Musyawarah dina keluarga teh. Pak, bapak, upami bade angkat-angkatan teh wawartos. Ieu mah pamajikan di keur masak di jero urang plon ka mana boga duit ieu. Berenyen teh kitu nya. Tong kitu. Tade pokoknya tong kitu nya. Berenyen mah teu bebeda heula. Ka mana ieu pamaji asa laki cenah panas kuring masak unggul kan enak gede gitu. Pamajikan teh. Nah, jadi sok dibiasakan bermusyawarah aya naon teh ya. Diobrolkeun aya naon teh. Dan memang bahaya upami ayeuna memang simpulin yakinnya. Cicingna ibu jeung bapa dina rumah tangga teu saling sapa, teu saling naon teh guyon naon kitu nya. Ibu ieu teh memang dasarna mah bogoh keneh gitu. Ngan henteu diungkapkeun eta teh lepat. Ya, model ayeuna kieu. Aya kisah Bu, nini jeung aki-aki bogoh duanana teh ngan tara musyawarah, tara ngobrol, rek ka mana tara kitu nya. Mun kaluar si bapak keluar mohon, tara ditanya ka mana keluar teh. Mun pamajikan sareng Bu pada keluar mohon, kitu hungkul. Dina ieu waktos Bu iwate rahimakumullah kisah nyata ieu. Suami teh damel biasa ngangge sepeda we lah nini jeung aki-aki berbeda boga kitu kitu hungkul. Ngangge sepeda pas hiji waktu sumping didorong ku si bapak eta teh didorong we sepeda eta teh. Pak nya kunaon didorong? Eta cenah Bu
bitu bana berjeng nabrak anu teh logak gitu sampai ka maringkel si eta teh si jadi akadalapan gitu. Disimpan dari si bapak teh gitu nya. Ya, dina hiji waktu si ibu di katinga ku si bapak teh ketika di bumi ibu nah geuning anting teh mun hiji muhun cenah. Pak kamari duka di mana hilang gitu. Dina hiji waktu Bu, kusabab tara musyawarah eta. Si bapak keluar, si ibu keluar. Teu nanyakeun ka mana nama. Pas sore datang, ya. Nya mau siang datang, kita datang gitu nya. Bapak tos di mana? Bapak tos di pasar. Nah, karena teh ngical sepeda keur meser anting mamah sabelah gitu nya. Si mama teh sarua, mama tos di mana? Mama tos di mana? Mang geus di pasar ngajual anting sabelah keur melipan bapak. Tuntuna teh dipake barang. Tah ieu teh kurang musyawarah dina rumah tangga gitu. Nya, makana anu kurang musyawarah hese. Sok ayeuna Iwat teman rahimakumullah. Komo keur sepuhnya, baopo-nya. Baopo makan tos sepuhnya. Punten. Da sin kuring masih ngorang no. Tos sepuh. Tos sepuh mah sok belikan, Bu. Belikan. Gampangan babarian. Ayeuna sin kuring mah sok babarian, komo baopo gitu nya. Babarian. Aya kisah oge nya. Memang harusnya bermusyawarah seperti itu. Iwat teman rahimakumullah. Pameget telepon. Nya si kakekna teh nelpon ke seorang ustad. San, aduh kuring mah geus teresep ka pamajikan hayang cerai cenah. Cek si ustad teh entong. Da paham anu ngaranna geus kolot mah babarian. Babarian jeung babarian akur jeung babarian deui belikan gitu nya. Babarikan belikan deui cek si ustad teh geus entong lah nanaonan atuh pisah geus karolot kitu cenah. Geus atuh mun aya kitu mah nelpon sabaraha kali teh. Terus gitu mah cenah pisah ranjang we gitu. Kumaha atuh carana pisah ranjang? Heuh cenah pamajikan di ranjang, geus we bapak mah dihanap. Nah etika gitu nya. Entong pisah ranjang beda kamar entong cenah gitu. Oh gitu, nya saja dicucepangan HP teh gitu. Heuh da bener tara biasa tadina duaan tah ieu di sana. Orang tua sampai tua teh bebarengan we gitu nya. Tidur sok sanajan geus barang oge. Nya hiji we kitu nya. Resep. Hidina hiji waktu tak parasea geus cek si ustad teh ayeuna mah pisah ranjang heula ngan si mamah di si emah di luhur tak bapak mah dihanap gitu. Geus kitu teh gulang-guling tah geus rada robah deui cenah nya. Belikan teh tah geus geus hade deui lah gitu. Hayang balikan. Telepon ka ustad nge-SMS saat kumaha cenah teu ngeunah geuning sosoranganan teh cenah biasa duaan sosoranganan kan teu ngeunah nya. Tah geus cenah ayeuna mah lamun kitu mah heulai we cenah sing tarik cenah kitu nya. Heuy kumaha? Wah cenah sebagian teh. Huayana tong huay biasa, huayang cenah. Tah, lamun ayeuna bapak heulai sing tarik huayang. Pan kadenge tah si ibuna teh, wah si bapak geus hayangeun cenah. Si ibu namanya modelan panjat gitu nya. Nu ieu hayang, nu ieu hanjat kan beres deui. Tah kitu. Jadi ku cara silaturahmi, ku cara baik, mah bakal baik mungkin teh. Ya, bakal baik. Nah, di dua teman anu sami-sami dikuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tapi kade kudu bisa ngajaga sikap, kudu bisa ngajaga perasaan menjadi saroge, menjadi salakinya. Saroge mah bu iwa teman rahimakumullah, kusabab mana teh pamimpin maka henteu tiasa diatur. Teu tiasa diatur atau teu tiasa ditekan bu nya. Komo lamun diparentah mah. Ya. Pupuje kapamegat mah tong marentah. Sabab aya jiwa pamimpin mah teu bisa diparentah kan kudu nage marentah. Tapi aya cara anu baik kitu nya. Ngange bahasa punten. Punten pangyanakeun cucian ku mamah bade di poean gitu. Ngan nu kadua deui kudu paham pamegat mah upami ngadamel sesuatu ataupun pinuju bidamel sesuatu pasti fokus. Fokus pamegat mah mun ayeuna ngorek HP nonton TV ngadamel pasti fokus. Upami ayeuna digoron ku ibu maka moal tiasa sakali, dua kali, pasti 3 kali. Ya, jadi upami miwaran Pak pangnyanakeun cucian. Tahu saya ngaleos ibu teh, geus di luar tah. Pak, mana cucian teh gitu. Pak, mana cucian teh? Keras kan itu teh.
Sabab terang karakter suami. Suami mah upami di piwarang pasti teu kedah henteu cukup satu kali. Pak intinya pangenakeun anu gitu. Tah akara sadar margi fokus ai pamegat mah benten jeung istri. Ya, istri mah antara otak kanan tengah hiji berjalan dua anak. Pamegat mah beda. Misal, ya. Upami berjalan otak kiri, kanan, pamegat istri mah henteu. Dua. Jadi ada semacam nyambung. Makanya istri mah kelebihan anak benten jeung pamegat bisa melakukan kegiatan lebih dari satu dina hiji waktu. So, ayeuna paratoskeun cimburing sok paratoskeun istri nyabari masak, nyabari ayeuna dihandap teh baseun ngapel. Nyabari kadang-kadang ngibakan budak gitunya. Pamegat mah biasa pada kitu teh. Pamegat mah pasti bakal pusing. Lamun kitu. Kaayaanana. Tuh. Nah, hadirin wa rahimakumullah. Jadi ai pamegat mah karakter teu bisa ditutup kita. Nu kadua teu kengeng atanapi paling teresep lamun ayeuna disisihkeun. Ya, disisihkeun teh dipojokkeun gitu. Atawa disepelekeun gitu. Ya. Aya pamegat niat nama baik gitu. Ya, dipojokkeun niat nama baik. Pamegat sumping ti kota ibu pada akad pangaosan. Rajin teh pamegat ninggal aya cucian buat geroheun gitu nya. Entong ayeuna ibu pas ti pangaosan teh, si atumben mini bisa nanti bisa gegero gitu. Entong gitu. Justru pamegat mah kudu nya alhamdulillah bapak makin ganteng deh ngabantuan ibu misalnya gitunya. Entong disepelekeun ya. Tumben si bapak bisa gegero, tumben si bapak bisa ngabantuan tong gitu ya. Nah, hadirin wa rahimakumullah, nah ieu karakter-karakter anu memang kedah dipahami ku istri pikeun ngajagi keharmonisan dina rumah tangga. Nah, hadirin wa iman anu sami-sami dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oke, anu salajengna Bu iwa teman rahimakumullah. Ya. Fungsi hipotalamus dina pamegat anjeunna fungsi hipotalamus teh nu katiluna nyaeta fungsi naon? Fungsi makan. Haus jeung tuang. Pamegat mah benten jeung istri. Pamegat di mana-mana pasti dipikirkeun teh dahareun. Kaundangan dipikirkeun dahareun. Beda istri mah tara, maksudnya jarang lah gitu. Pasti ada utama namanya pakaian. Kamari ulman kali itu warna eta, warna eta deui mikir di mananya gitunya. Eta istri. Ari pamegat mah kaundangan teh naon? Anu penting mah sate kabagian keneh gitu. Pamegat mah. Lamun ayeuna ka pasar, tau ibu. Pamegat mah lamun mesen anu fokusnya geus didinya meuli sate, uang kabehnya. Pokoknya tujuan kayak teh meuli kopi, meuli tarasi, meuli naon? Sate kali teh fokus. Istri mah sekarang beda. Ketika anak nuliskun we. Kejadian ku istri simkuring tah. Bawang ieu berebet kidunya. Pas kadinya aya dipikir resepna tah acuh. Teh jadi tameh teh. Meuli baju we balik ka imah teh. Nah eta istri wa teh rahimakumullah. Ya, pamegat memang makana anu paling resep ya. Pamegat ku istri ketika di bumi nuju cari kieu misalnya paling resep di tawisan ya. Pak gerak tuang heula upami nuju nyantai Pak gerak tuang heula deh. Nah upami nuju aktivitas ya Pak tuang heula deh. Nah seperti itulah tuang heula di pasien di tawaran tuang rek di mana di pasien tuang. Pamegat paling resep seperti itu. Cuma di urang memang jarang dibudayakeun, dibiasakeun. Nah, pamegat paling resep kitu. Jadi pamajikan asa ngahargaan menjadi syarat carogena lamun ditawisan tuangeun. Mun ditawisan tuangeun, masyaallah. Kamu upami uwi di mana gitu paling resep teh atas tuang mangatuh tuang heula. Ya. Seperti itu. Jadi tuang heula ditamikeun teh. Tas oge misalnya paling resep upami ayeuna nuju angkat minimal misalnya di kebon, di sawah nuju macul gitu nya. Salim heula pertama teh mah angkat heula ka kebon atawa ka serang gitu nya rek macul.
Jadinya sok izin ntar opo. Izin heula bade ka serang macul gitu. Si ibu teh kudu sadar jam 8 si bapak teh pasti geus lapareun nyanak tuangeun nyanak nasi gitu nya. Tah geus kitu teh digeroan, Pak tuang heula ieu nasi tos aya. Masyaallah tidinya sasalun puntennya mama teh teu bisa ngabagiakeun bapak ukur aya we ieu cenah asin jeung sambal lalap kerupuk ge sakitu ge. Masyaallah. Sosana disuguhkeun kitu tapi nikmatan luar biasa. Teu kudu ayeuna mau kokocok, cokocok nanti kokocok ke panangan ti bumi teh kedah, ya. Di dinya we kokocok mah dina nanti dina kamaliran nikmat gitu. Oke, ya. Aya teh kedah ayeuna nyana sulampe misalnya keur nyusun panangan teu kedah. Eta we ku baju ku disulat cenah kita nikmat di sawah mah gitu nya. Tapi anu jadi catatan bu ikhwati manalimakum perhatian anu jadi istri kan jadi caroge jadi istri eta anu bisa ngajadikeun keluarga teh tentram eta sederhana tuh. Nah di dua teman nu sami-sami dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala eta tilu fungsi hipotalamus anu memang eta teh aya di diri pamegat di diri suami. Istri kena paham dina eta ya bahwa fungsi hipotalamus itu diantara keamanan keluarga, keamanan ekonomi, keamanan agama. Nu kaduana memang pamegat dilebihkeun ku Allah dina masalah hasratna, nu katilu dina tuangan jeung leukeun kitu nya. Berbeda sareng istri. Istri mah bisa nahan tuangan, Bu. Makanya ketika didamel di bumi ketika rasa mah tos tuang teu acan. Can beres mah kadang-kadang teu acan tuang kitu nya. Mun ayeuna didamel istri mah mampu bertahan. Pamegat heula, ya tuang sareng tuang, kadang-kadang alimen, engke sok papa heula masyaallah. Ya, istri memang bisa nahan masalah itu. Tapi pamegat memang tentiasa nahan lapar jeung haus, ya. Makana makan di mana makanan dipikirkeun teh gitu. Eta biasa diduikeun dina waktu saena saat acan ditutup bila aya patarusan mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Pertaruhan kedua pada lawan kedua dina masalah kasih bulanana. Dua sok kotek takdir Quran bahkan anu geus ka pamit kepada Tuhan anu paling sekarang eta dina surat Al-Maidah ayat 27. Ngalakonkeun Kangjeng Nabi Adam gagaduhan putra dua nyaeta Habil jeung Habil jeung Qabil. Habil jeung Qabil. Eta dua putra teh sami-sami aya kajarankeun hakna nyaeta kurban. Dina eta katerangan anu kurban teh nyaeta duana bari kurban, tapi katerangan gede nyaetakeun anu ditampi teh kurban anu hiji nyaeta kaki Habil. Qabil tadi. Maka di dinya ada perselisihan paham antara dua insan Habil jeung Habil teh bikin ka anu dilanjut ngatak-ngatakeun atawa ngancam ka eta aduna yen dibunuh. Kata luanana minta dihampura oge henteu daya kahampura. Tabana itu terjadilah dina waktu anta nepikeun ka wani nelasan anu dilanjutkan jadi adik pedah teu di kurbana teu ditarima nepikeun ka kabingungan sanesna maot eta adina di ayat 27 sampai ayat 27 mengatakan lagi di Al-Qur'an surah Al-Maidah nepikeun ka anjeunna kabingungan saenggeusna ngajoprak adina nepikeun kabingungan anjeunna teh anu tadi bae hante lanceukna aya kumaha ngaruang dulur kuring teu kahatieur man nepikeun ka Allah nurunkeun di dinya hiji makhluk nyaeta gagak nyaringan contohan ka eta jelema anu ngamayan jelema deui nepikeun ka ngoreh-ngoreh di dinya keur pirogakeun atapi lihat pi kuburanna eta anu maot teh anu jadi terasan kuranceukna teh tah dina anu bade ditaroskeun ku dua dina masalah kurban naon bentuk naon jenis naon anu dikurbankeun kedua eta insan ku Qabil jeung ku Habil teh apakah model kurban anu geus biasa urang apa dina surat dina Nabi Ibrahim Ismail atau kumaha tah
Gua tukang ngawur, bener mah sok aya narokeun ka gua. Ya kan jelas ini. Kurban naon tah anu bikin ka teu ditolak besar saeudin aku Allah Subhanahu wa taala. Apakah merupakan benda naon atau satu naon atau bentuk naon? Tah eta gua teu sana jawab. Sugan atuh aya ngomongkan cerita gitu nya. Keur jawaban gua ke dina halayak rame di itu da sok anu ada ka mama. Wanani ka mama, jeung gua tukang debat kali masa ieu. Babana kitu kayak gua tah harta benda naon anu dikorbankeun dina waktu harita sakitu. Jazakallah khairan. Pembuan parantos naroskeun. Sejarah kurban diparentahkeun kurban ka keluarga Nabi Adam alaihissalam. Jadi memang di Al-Qur'an ayat 2 sejarah anu disyariatkeun pikeun kurban, diparentahkeun pikeun kurban. Kayak keluarga Nabi Adam, kedua keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam, anu kedah mencit Ismail tadi. Nah di Al-Quran surat Al-Maidah 27 Allah Subhanahu wa taala menyakeun waqtu naba'a abna Nabi bil haq. Allah merintahkeun ka Nabi Muhammad sok bejakeun Nabi Muhammad ya tentang dua anak Adam id qoroba kurbanan ketika dua anak diperintahkeun pikeun kurban ya id qoroba kurbanan patuku bila min ahadihima maka diterima anu hijina walam yutaqabbal minal akhar serta teu diterima anu hijina ya teu diterima anu hijina kadituna ketika dicarioskeun teu ditampi maka si kobilin teu narima ya sabab nya teu narima lah tulan naka nah, bahkan aya teh ngabunuh raina si Habil teh nah ieu teh rahimakumullah ngeunaan diparentahkeun anak kurban itu memang awalnya sejarah aya sejarah ketika waktu harita Allah merintahkeun pikeun nikah ya kan Nabi Adam jeung Siti Hawa manusia pertama di bumi sangat butuh sekali untuk menambah ya nambah jiwa teh penting pisan bahkan dina sejarah Siti Hawa teh ngalairkeun teh sajodo 40 jadi 40 kali lahiran 80 gitu ngan syariat dina waktu harita marentahkeun nikahna teh kedah sanes teh kedah sareng sagebrolna nu sajodo teh misalna kemas sajodo lanceukna kemas sajodo adina entong nikah jeung lanceuk-lanceukna atawa adi jeung adina tapi kedah silang lanceuk ka adi ka lanceuk anu ayeuna ketika diparentahkeun kitu Allah marentahkeun Qabil nikah jeung raina anu sagebrol jeung Habil pernah nikah jeung anu sagebrol jeung Qabil gitu tapi si Qabil ieu teu nampi gitu teu nampi naon margina teresep mungkin teresep gitu lamun ayeuna dijodohkeun ya anjeun teu kudu nikah jeung si eta ada teu bogoh kuring mah bogoh getas jeung sakebaran kuring keur eta Qabil teh nah tidinya geus ayeuna mah kieu Allah marentahkeun kurban aya dasarna teh Allah marentahkeun kurban teh pikeun ieu nya geus anu lamun ayeuna aya anu ditarima eta kudu nikah eta napi eta kudu diambil nah ngeunaan tadi patarosan naon kurban anu diparentahkeun dina harita kurban teh aja diparentahkeun sapertos zaman Nabi Ibrahim upami zaman Nabi Ibrahim mah ditantoskeun naon binatang bisa domba, kambing, terus oge sapi, kerbau, atau nabi onta gitu nya. Tadi na waktu Nabi Adam henteu diparentahkeun gitu. Kurban teh sesuatu anu gaduh we gitu. Nah kebetulan dina waktu harita Habil mana teh sebagai peternak gitu. Habil teh peternak, makana kurban teh nyata seekor domba. Habil mah gitu. Nah kebetulan upami Qabil mah petani hasilna teh atawa kurban teh ku hasil tatanen gitu nya. Geus harita dina Ibnu Katsir didulikeun. Ibnu Katsir panjang lebar disampaikan sejarahna. Nah ieu teh mah diparentahkeun supaya disimpen di bukit. Engke tah anu ditarima teh datang semacam api erek nyanak eta anu dicana maksudna mah ayeuna upami dua gitu nya. Upami eta nu hijina berarti eta anu ditampi kurban. Kebetulan anu ditampi teh nyata Habil anu domba gitu.
Tapi masalahnya lain hartina domba pada domba gitu. Pada ari habil mah ketika ngaluarkeun teh ikhlas. Ketika ngaluarkeun teh paling bagus ya. Di antara domba-domba anu anjeunna gaduh teh anu paling bagus dipilih gitu. Sedangkan mobil mainnya berpikir ada alamat terbutuhna naon. Anu akhirnya sesana we anu baragus mah dijual gitu. Sesana pikir berkurban. Nah, ieu mah teu bener udah anu akhirnya tadi tapi teh domba gitu nya. Habiar teh pada ajeuna mah ikhlas ngaluarkeunana. Jadi paling bagus. Upami nurunkeun atawa kisah Nabi Ibrahim ternyata memang aya disangkut pautkeun teh. Ternyata kurban anu disangakeun ku Habil teh engke teh bakal dipencit dina nalika kurban Ismail. Ismail digetos ku domba. Tah eta teh domba sebagian ulama nyebatkeun domba anu memang dikurbankeun ku Habil. Pertas kitu nya. Nya intina Pak, wa iwate marhabakumullah. Jadi dina waktu sarita Allah teu marentahkeun acara syariat ditamtukeun kurban teh kedah ku binatang atanapi naon. Tapi bebas keneh sesuatu anu aya dina dirina naon wae sok kurbankeun. Engke ditinggal sanu ikhlas, sanu paling iman, paling saleh gitu nya. Tah eta anu ditampi kurban. Eta bener. Ya. Aya di sanes sekapnya. Mohon. Alhamdulillah ya rahimakumullah di kawit di kahir. Mudah-mudahan dengan rupiah kusin kuringirkeun jadi pelajaran berharga kayak urang sadayana. Akhirul kalam, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.